Aya lima perkara anu bau dinu awak arurang. Hiji anu sok di sapatu, di kaos kaki, terus ngesang si kaos kaki teh, sok coba ambuan pasti bau. Terus palangkakan anu sok baseuh, palangkakan anu sok baseuh bau. Terus kelek anu sok baseuh. Apa tuh? Bau. Apa itu? Bau. Apa? Anu bau di nu sakujur badan, ketek ya, Dek? Iya. Bau. Terus naon deui, Dek? Cepil, nah cepil aya congean nya. Ini. Bau. Udal mah henteu, udal mah, Dek. Hah? Henteu udal mah. Udah. Udal. Udah. Di nu mulut bau jigong nya anu sok bau. Ta eta lima perkara anu bau di nu sakujur badan.